rajaban bari jeung paila ieu nya mah uyuhan paila pan bah ieu di mamana ge keur haliwu masyarakat doangna urang dia ge boa malamun lain bari jeung nyalametan musala mah boa momoang ieu kikieuan lain goreng sangka kula mah lain tapi ieu mah kulantaran bari jeung aya salametaneun musola sabab ulah-ulah musola ka kurung kotok ke ari hayang ulah kulentuk masalah metan atuh komo ieu mah musola pang naon atuh pang loba nu meusina sabab naon kadang-kadang pan ari ngabangunna mah semangat doang nunyeun kuburan kalembur panunyeun kuburan anu meusina mah saurang pake paksa namun lain pae mah moalekeun ngeusi geus urang doakeun mudah-mudahan ieu musola sing aya dina kaberkahan loba nu ngeusina amin ya Allah ya rabbal alamin. Ieu kula rada saleh sama bajali sebenarnya mah hampur aya rada mun rada ngingsrok gitu. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, Isra Mi'raj hiji perkara anu memang dikatakan amrun khariqun lil adat, hiji perkara anu teu kaprah jeung adat kebiasaan. Aya disebut hebat mah sebenarnya mah teu hebat. Kunaon sababna hiji kalakuan hebat lamun dilakukeun kuno hebat moal tulus hebat mah. Lamun kalakuan hebat dilakukan kuno hebat tetulus hebatna. Tapi lamun hiji kalakuan anu jelema hebat wa iman zat anu hebat bisa ngalakukeun tapi teu dilakukeun eta nu hebat. Bisa lieur pukulan neuk dicontohan. Ronaldo nya orang dia Ronaldo. Eta Ronaldo teh tukang main bola. Mega bintang. Ronaldo bah manehna ngocok bola di tengah lapangan sampai ka hareupeun kiper karena disepak langsung kuku manehna bahan asup tapi kuku manehna tadi sepak kalah dioper ka babaturanana cikulama nu kitu nu hebat mah sebab naon karena asup ku manehna mah teu aneh jelema hebat ieu. Tapi tadi lakukan ada apa ini? Aya rahasia anu tersembunyi kunaon tadi sepak langsung buku manehna kalahkan dibikeun ka babaturanana dioper ka baturanana dijadikan esis ku manehna lain ku manehna anu mencetak gol di dieu rahasia anu hebat mah. Ya. Isra Mi'raj hebat berhubung nu melakukan zat anu maha hebat tetulus hebat. Memang orang kafir baheula zaman jahiliyah Abu Bakran, Abu Jahal jeung kronik-kronikna teu percaya kana Isra Mi'raj atuh munasabah jelema karitu mah. Nisbah di santri laleutik beta aneh teu naon eta Isra Mi'raj. Kunaon sababna keur ngagali kalimahna bae ge ku santri mah geus bah. Mana kalimahna subhanallazi roh bi'abdihi artinya apa? Atau tu aneh tenaun Kangjeng Nabi melain fa'il ieu tapi maf'ul sabab eta asro sulasi majid kaluaran tina sulasi mujarad bina lazim ari lazim eta pan teu boga maf'ul lamun bina lazim hayang boga maf'ul bisa dijadikan mutaan hiji lamun ditambahan amjah nu kadua ditikalkeun ain fiilna nu katilu dijerkeun maf'ulna ku huruf jer. Dina lapan asro bi abdihi eta saro jadi asro ari saro hartina lempang mah mun keur mujarodna cik santri mah lempang tapi lamun asro bab ifal berarti ngalempangkeun. Mana suci zat anu geus ngalempangkeun mana maf'ulna bi'ab
diperintah ku huruf jer ba abid Allah anu dilampungkan dilombangan tegasna Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh teu aneh ja Kangjeng Nabi lain lempang sorangan, lain kahayang sorangan, tapi dilempangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh Allah teh kalau makan letik kene lamun pas sohor-sohor teh jeung babaturan, lamun eta babaturan geus mamawa Allah betalu kabeh babajali. Misalnya ya udah letik ya. Bapak aing mah dia obat sawah. Babaturan baru jadi. Komo bapak aing dia kebon lega. Cik babaturan jadi komo Allah mah dia. Enggak serepeh kula mah. Lamun geus mamawa Allah betalu kula. Keletikan eta. Keletikan geus mawa Allah be anggeus kan. Anggeus. Kunang sababna atupan Allah mentebu kamu padol aleh Allah nu leuwih daripada Allah Subhanahu wa taala. Mi'raj kalakuan hebat. Kangjeng Nabi mi'raj ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa buat naon coba cik ibu-ibu? Jalan buat odong-odong, buat buruk. Hebat tuh mak, hebat. Tapi ayah nu lebih hebat sebenarnya mah. Nah nu lebih hebat Kangjeng Nabi Isra Mi'raj buat buruk. Atau kita kena baca atau mungkin mun mikir mau orang. Kangjeng Nabi buat buruk hebat. Dan ayah nu lebih hebat naon Kangjeng Nabi buat buruk. Sarwa bentah. Entah. Naon maksudna? Eta Allah Maha Kawasa. Ketika ngarepkeun hiji perkara cukup ku ngucap kun payakun. Neuk naon Kangjeng Nabi dibuatkeun kana buruk. Maka kesaruan ka. Artinya apa? Naon Allah teu mampu. Ketika Allah rek ngajadikeun Kangjeng Nabi nu tadi di Masjidil Haram, jelek sakedet netra aya di Masjidil Aqsa. Tapi ternyata Allah dina kisah dina kitab darti dina naon ge make buruk. Di Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha bahkan liwat langit ke-7 naik naon? Naik Mi'raj taraje. Lain taraje doang mah perintingan hakeun kenteng. Kembali diomongkeun ieu mah. Padahal Allah Maha Kawasa neuk naon kudu ditekeun kana taraje langsung bae Kangjeng Nabi langsung di Sidratul Muntaha. Di dieu lah hebatna Allah. Kunaon sababna? Ngandung rahasia anu mendalam. Padahal Allah Maha Kawasa karena Kangjeng Nabi di Masjidil Haram langsung Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa langsung Sidratul Muntaha. Aya rahasia. Hiji bah rahasiana ya. Rahasiana segala sesuatu eta butuh syariat. Ulah langsung kana hakikat. Ieu nyontoh. Memang Allah Maha Kawasa kena langsung oke, tapi ternyata make buruk. Anu borok dicaritakeun kecepatanana eta mah lengkahna sarengkah eta sarua jeung satungtung deuleuna. Satungtung deuleuna di mana? Eta lengkah buruk kadinya bah. Tak pemuda ulah sosohoreun kajen dari bisa mau motor gancang oke. Balap sorangan bae. Ngawiak bae. Kula mah teu salut teu naon. Selama eta pamuda can bisa balap bari jeung diikuti setang. Lamun kumaneh bisa mawa motor bari dikunci setang. Kalah kula neuk angkat jempol saopat-opatna. Beneran. Jadi butuh syariat sagala ge. Urang hayang boga gabah kudu nyawa. Urang hayang boga ilmu kudu masantren. Hayang boga duit kudu usaha. Bahkan di Kalimantan bah aya angin puting beliung sakecamatan ajur kabeh imahna, tapi aya hiji imah nini teu reot-reot acan.
tanya ku wartawan hari ini bagus amat nasibna kumaha syariat ngejabat teu nambah batur cenah ala lancur kabeh nu ini mah teu sorangan. Jawaban cik eta nini sabab meme hayat ting beliung nini mah tas nginum jamu tolak angin heula. Artinya kan syariat. Aya syariat beneran pulang. Hang jadi tukang ceramah tanya ke Giandi aya syariatna ngan ganti jasa kimardi kunaon sababna teu cukup ku jampe tapi kudu boga modal banget rada kaset seeutik pan riweuh ya kudu ngedit banget. Hiji tah segala sesuatu butuh syariat hadirin. Mantap padahal Allah mampu tapi ternyata seperti itu. Kedua, gambaran anu digambarkeun na perjalanan Kangjeng Nabi melalui 3 alam. Hiji alam nasut, 2 alam malakut, anu katilu alam lahut. Tina perjalanan tersebut aya 2 perjalanan kesimpulanana. Hiji perjalanan anu mendatar, anu kedua perjalanan anu naik ka luhur. Sabab naon urang hirup di alam dunia boga 2 perjalanan, hiji perjalanan vertikal, 2 perjalanan horizontal. Naon vertikal hubungan urang jeung papada, naon horizontal hubungan urang jeung Allah Subhanahu wa ta'ala. Hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan urang jeung Allah jeung hubungan urang jeung papada. Ngan ieu 2 hubungan mual berjalan normal bahkan mual terjadi gati hese lamun urangna boga hatena kotor. Beneran ulam. Mantah Kangjeng Nabi ge meme Isra Mi'raj pan dibelah-belah dadana. Diberesihan hatena. Pertanyaanna naon eta dina hate Kangjeng Nabi aya kokotoran? Teu aya bah. Tapi kenapa digambarkan seperti itu? Supaya jadi contoh bikin orang sadaya. Ketika hirup di alam dunia teh kudu berusaha orang teh ngabersihkeun hati. Sangka naon? Sangkan 2 hubungan baik papada jeung Allah berjalan normal. Lamun jelema goreng hati mah jeung papada ge moal akur ya. Moal bener teh, Pak? Mun goreng hati moal ka Allah mah nyambung jeung jelema teu nyambung akibat goreng hate. Sabab jelema mah digambarkeun dina awakna sorangan ulah gati-gati ngaji mah bisi ngaji kitab teu kabaca teu kasurah geus ngaji diri bae deuleukkeun dina awak urang ge aya ramo. Eta ramo urang jumlahna sabaraha ka? 5. Iya nu 5 sarua ta bentukna atawa henteu? Henteu moal aya urang dia kabeh ramona jempol. Wae mah kabeh ramona curug. Tapi beda-beda, aya nu jangkung, aya nu pendek, aya nu lintuh, aya nu kuru. Ieu ramo urang beda-beda ngaranna ge. Nu ieu mah jempol, nu ieu mah curug, nu ieu mah jangkung, nu ieu mah jari manis, nu ieu mah cingir, tapi tetap dalam satu kedudukan dampalengan ramo singkatan naon rame model. Eta rame 5 ngan model-model teu sarua. Ngan kajian rame model ci urang Jakarta jari-jari. Jangan ribut, jangan. Komayo simpang milu. Rame kah? Tim sukses ieu tim sukses itu komo dina YouTube dina TikTok nu pasea teureun nu siling ngomong ke nu gibah teureun mah. Padahal mah jangan ribut, ulah ribut aya beda pilihan mah biasa. Benar? Tangan ka mamana ge nu pasti mah urang menyolok mah ka pamajikan ieu nya. Ulah mah telok pusing-pusing. Nu yakin mah kadinya ulah. Mau nyolok nu jauh, nyolok nu dekat.
mata ka tim sukses ka calon-calon wayahna hiji ulah ngaliweukeun di masyarakat, nu kadua nalika masang gambar awas sing boga kasopana. Sabab naon tah kamari anyar kene aya calon dewan kasurupan barang disareatan ku kiai. Puji kiai mah lain sareatanan durigna ge sakuburan ieu mah satepeku barang ditalungtik orang manehna masang gambar di kuburan umum bari dina ngaranna aya ngaran mun sok pake ngaran teh nya biasa ngajak teh mari kita bangkit bersama tanggaranna kitu pugu masang banner di kuburan arana mari kita bangkit bersama kadele ku bobongkong ini dia bangkit kabeh dongeng merenjor teh ngasal jadi duit bayar lagarana jari-jari jangan ribut jangan ribut moal ribut ieu lamun haten arendah mah ieu jempol nu pertama jempol ieu jempol gambaran seorang ulama kiai mah cap jempol kah sagagala ge lamun geus di jempolan eta perkara gagah benar lamun hiji barang bagus mah yakin cap jempol jik maka salah kiai sayur menang kami ngeunah tah henteu biasaan ku salakina teu ngomong kieu beh sip teu kudu ngomongnya ku jempol doang sip sagala mesti jempolan be gagah mantak sagala ge lamun aya kiaian gagah gagah acara naon bae lamun aya kiaian gagah lamun eueuh kiai eta acara deket-deket layar tancep mah moal aya kiaian moal ai diteang-teangkeun pola mah mun tah madinya aya Haji Ali yang gendong ieu oi organ tunggal kiai telo ulah ditiang-tiangkeun tapi anu keur ngaji yasin aya kiaian tiangkeun eta acara bagus anu keur cukuran aya kiaian tiangkeun eta acara bagus rajaban yakin aya kiaian tiangkeun eta acara bagus sabab aya jempolan kiai jempol kiai. Kalau kita boleh memilih mending keneh eueuh ramo nu sejen daripada eueuh jempol kah ayo ngaji moal ganti-ganti beunang sababna lamun jempol masih aya kajen ramo nu sejen eueuh asal aya baturan jempol mah tetep ngahasilkeun kiai sorangan di masjid asal aya nu bae nu ngamum hiji deui berjamaah jadi kah duaan padahal mah iya aqua masih kena bisa diangkat kukula syarat iya jempol di baturan ku curug wae mah kurang nu mana bae teuing eta mah ku curug kaangkat kukula sabab aya jempolan kah jeung jangkung bisa kah tingalikeun dia ieu sulap dia kaangkat jeung jari manis kaangkat sabab bener aya jempolan bedas jempol tah jeung cingir kaangkat keneh bener nyau kejo dah lamun urang eueuh jempolan nu opat aya curug aya jajangkung aya jari manis aya cirik aya tapi jempol eueuh jajal kakak nyau kejo kah oh jempolan moal urug eta kaburi teu anu ku kiai beneran dak zaman baheula mah ku saking apik bah eta naon ngaranna salamatan bahkan lebaran moal wani ngadahar polah lamun can didoaan ku kiai baheula mah ieu ngomong baheula ieu kuari balik baheula ieu parolongokeun kuari sampaikan di itu kan lumur pula ya hiji kuburan karena di tempo eta di Cibadak Pak
Kitempo pan eta sejarah eta kitempo ku saking naon ku saking eueuh kiai eta aya kiai hiji ripuh ka unggal imah kudu ngadoaan poean lebaran poean motong sedangkan lain di Ciranca doang kasuka maju ka Baksio ka Garung ka Beber sehingga lemur Cibadak teu kasabah sampaikan polahan angen waimah naon polahan daging tadi dah kurang Cibadak sampai isuk ngalaket teh sampaikan masyarakat urang dinya keluar bari mawa baskom pinuh ku pasaka daging ditaburkeun di jahasum ngomongna kieu tempo suatu saat anak aing bakal aing jadi kiai bakal aing anak aing nu masantren jaya wah kiai gararat tik kasebut bah kitempo orang lain arai kuburan abuya lain wali kusabab katelah ku omong na tempo suatu saat bakal aya anak turunan aing nu masantren anu jadi santri jauh kiai eta hararese jadi karamat jadi karamat tak kuari nami kudu ngajarahan bah ulama tantale tadi ditanyakeun ku ulama kuburan saya nyamun sejarah aya atuh geus didengekeun ku kula mantak wada sahabat Imam Syafi'i lantas kun bibadatin laisa fiha alimun yuktikan amri dinika wala tabibun yu'alimu ka an amri badani ulah daek cicing di hiji tempat dararia lamun di eta tempat eueuh kiaian anu bakal matwakeun ka aranjeun dina bidang agama kajen eta tempat rame mah loba nu sugihna loba pengusahana tapi eueuh ulamaan eueuh santrian ulah wawanianan cicing di dibuka nu kadua wala tabibun eueuh tenaga medis eueuh dokter eueuh mantri anu bisa ngadiagnos penyakit anu aya awak kurang sabab kurang mah rohani aya jasmani kudu sehat jasmani sehat rohani jangan doana ge robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah nek dunia hasanah kumaha gering bae mah nek dunia hasanah kumaha telok salat mah ieu pan bagian dokter bagian ulama ulah cicing di hiji tempat lamun tidak ada dua unsur di atas tempat tersebut hiji dokter penyakit dalam itulah ulama penyakit rohani dua dokter penyakit jasmani ayat nu dua mangga ajin diliang cocopet insya Allah salamet dunia salamet akhirat tah kiai ieu kiai wayah nanya jadi kajian usijeun eueuh nu penting nu ieu mah aya jeung wayahna di ka kiai ulah sok ngeuweuhkeun maneh ieu curug ieu jempol da eueuh jempol ngaripu nek berjamaah ieu mushola anyar eueuh kiai tulus moal peredang sakola bagi nama RT nya kalau ngumumkeun berjamaah pere sabab eueuh kiai ripu laju na dia kiai gonang benang goreng hate di orang tema Islamnya aja benang goreng hate benang kegedean benang sosoron oh tidak bisa hadirin benang sababna kajian dia jempol pagagahan segala kan jempolan bagus tapi dia jempol ulah sosoron benang sababna eta dia bisa nyetrekeun gas oge lamun ditegeran gas laku nu opat bener tak mana ya gas dak ya gas ya kak nu nyetrekeunna naon sok jempol kannya tuh dalekeun tuh cetrek antang ieu jempol nyetrekeun gas kunaon sababna si gasna ditegeran ku naopatan ditegeran ku naopatan jajal ieu si jempol kegedean sehingga naopatan penuh kondak kieu tah ulah dibantuan hayo kang gasotkeun di dinya copot ku jempol cetrekeun teu dibantuan ku naopat jadi mual nek kukumaha jempol tadi bantuan mu kuno apa teh kukumaha ngajetrekeun kiai bisa ngajoge nyetrekeun gas ngahurungkeun lampu ilmu agama ngaranna al ilmu nurun ku sabab naon aya anu ngajina nu jelema bodoh aya masyarakatna eta kumaneh butuh kanu
bodoh awan nu bodoh mah neuk nanaonan ya ayo bodoh pan ngaji di dia samalemna ngajina di dia ngaji teh pokokna mah tapi kan aya kiaian tah nu magahan coba jajal kiai datang masyarakat teh hiji dan tulus semua ngaji olah ketiga dicontohna beuting ieu bekula ya ceramah 2 jam sampai ka angeus urang ngadengen hiji jajan ngeblak-blak cik urang dia meureun di imah eta kieu teh geus kebal kumatna yakin mah kebal banget jempol gitu bisa kegedean kak itu bisa goreng hati mantak wajar baheula taya oknum kiai kegedean tak ka santrina oknum ya ngariung berhubung ngariung dari nu miskin daging kotok ping-pingan hiji si kiai bari ngadoa waduh aing kudu rejengan jeung santri teh hayang amat aing gengsi amat kiai rejengan jeung santri beres bae ngadoa kak nu boga hajat kak cenah santri kula mah keur mati keur ngaieu cenah keur mutih teu ngadahar lauk ju bere naon bae koneng gede bae cenah ka dieu santrina dibere koneng gede bae jeung uyah kiai na mah ngakahelan ping-ping kotok eta santrina nah teh masyaallah aing boga guru kieu-kieu teh pan sieun beri tinjak mangegelnya tunggu tanggal mainnya kongeng dibalas dendam santri nggak balas dendam lagi kita dicontohan goreng pak pas ngariung deh kan nusuki mau jana ngadoa kiai malu ngadoa di nusuki mah sumanget dasa pan deh sinyal lagi gede etas si santrina yang kenu boga hajatna nusuki teh kak guru kulamah ieu keur mati geni nanteng mati geni puasa sampai sapeting can buka ieu bukana digisuk jam 6 hatur nuhun ceng di bejaan mun teu di bejaan cenah ieu bahaya ieu ku kami diangseuhan pasti nama hatur nuhun ceng berarti santri nerasakeun beres ngadoa ditoel kiai kudu hajat bang abah mah ka kamar bae pikir kiai teh nu gegedeun aing mah nu dimuliakeun jasad seorang badahar di gerokah santri nanu lagi ini bawa kamarnya rengeh berasakan asupkan ke jero kamar tutup lawangna kunci di luar dua ngecek ya ini kelompok diangseukeun 15 menit eueuh bae cangkel dieu kiai ngadapang eueuh bae nongeng sampai kenrep kiai kahesa santri nama di luar segala di dahan barang kiai di jero kamar horenganan mah teu deuk diberenanan jadi bedakeun mati gen barang jam 6 isuk hudang kiai muka lawang kamar cik nu hajat teh abah geus buka bah buka naon pancik santri abah mati gendi cenah bukan jam 6 isuk babi bangsat si iya penyakit nama berarti kurang ngajar ya sih itu gerak baik baik barang panggil di balik santri doraka dia mau manfaat ilmu dia enggak lah bahaya nanti pura-pura dia banyak oleh nana dia ngabejakan yang mati gini dia nyakan hajat bah nanti ingat abah kereta karena yang dini miskin abi tidak bejakan ngalalap dia mah dahar jeung koneng gede oge aing mah henteu dia akibat naon goreng hate mantap goreng tempe ngeunah goreng tahu ngeunah goreng cecepukan kotok ngeunah nu teu ngeunah mah goreng hate ka ripuh eta goreng hate ripuh nu kadua curug sampai jam seorang ngaji yang malang isi 5 iya mal geura naik kalur langit mah ya bah saya ketepin apa lah olah naik jauh merah jina kayak curug iya curug gambaran nusuki mah digambarkan curug kunang sababna heurah curug nusuki maka tudah tuduh nah lempeng curug nan nusuki mah
nitah naon eta ku batur dianggap jajal kakak jelema masyarakat udah tuduh ke babaturan solokan teh kapangpet enahkeun ku dia kumaha cik babaturan ku banget dia enahkeun wah wibawaan orang mah melengkung curug nakak jelema masyarakat udah tuduh uji kaririga ngaca lah batur mah didengenan sebab nawang rokok mere batur semena mere jangan nanti kakak mana siapa disegak ku batur ya curug lempeng kan iya si curug lempeng nu sugih teu beunang gegedean kajian sugih oge kunaon sababna ka eta curug bisa nunyuk oge ka hareup lamun nu burina murangkal kabuli bener tak sih kena naik nunyuk kabeh kieu ramo ka hareup jauhnya nunyuk kieu burung tuh nunyuk mah curug nu lempeng ka hareup sorangan nu saja nu murangkal kaburi ka artina manehna bisa lempeng oge dibantu ku nu opat deui bae sebab nu opat murangkal kaburi pun kabeh hayang ilu ka hareup maka jogor doang kieu moal tuluy sugina ge ya nu sugi teu benang sosoreun sabab dia sugu aya ku sabab aya nu masakat sabab dia aya nu ngagarap mobil dia aya nu nyupirankeun imah dia aya nu ngabangunkeun kudu masakat teu bisa ieu nu sugi gede gitu kan teu bisa goreng hate sosoreun teu beunang sosoreun sebab tetap mainan sugih dibantuan kuno sejen moal tuluy sugih tanpa dibantuan kuno sejen jeung deui bedana nu sugih jeung nu masakat keur hirup doang ieu teh bohong nu sugih mah pakurawat doang kabel telepon bohong urang mah hiji ge sautas benang hidang ubar cacingan bener tah ngan eta keur hirup doang geus paeh mah kabeh ge tinggal bohong nu sugih kabeh dibukaan di rangsadan udah tanu puluhan gram nu ratusan gram nu satengah gram sekalipun ku salakina nalika pae dibuka menang saminggu pakai kawin deui akhirna nu miskin tinggal beheung anu sugih tinggal beheung geus urang mah untung ku boga beheungna bae oge jangan loba mas ari beheung eueuh mah namanya orang ulah sirik anu sugih mah nalika tatangga urang maju ulah goreng hate urang anu sugih alhamdulillah tatangga meuli kulkas alhamdulillah Gusti tere di bulan Ramadan sugan meuli es batu 1000 dibere 2 tah ari atur jeung tatangga pan gitu bener tak tatangga meuli motor emang ngridit motor ulah goreng sangka ulah goreng omong ulah sirikan alhamdulillah tatangga kabeli motor kaki ridit motor sugan muriang tengah peuting anu mawa ngadadak anu dokter babari gitu kunaon sababna urang sok doa Allahumma la mani alima a'taita wala mu'ti alima manata wala rada lima qadaita wala yang faudal jadi mingkal jad cek santri pandini nyalana pijinis artinya sakami mah permukaan Allah moal aya sama sakali nu bisa ngahalang lima kaita ketika Allah nak majian ka urang ari Allah nak bari ka urang mah moal sasab kabat di Cibatur moal sasab ka urang Allah muamal salah mikeun kabeh kitu saya ketentuan masing-masing urang mah sapoe 50.000 nu sugih sapoe 5 juta sabab keperluanna ge batur mah gede jasa urang mah 50.000 ge cukup ja cukup meuli rokona ge rokok pangluhuran MK Mahkamah Konstitusi PMK panggagahan eta Mahkamah Konstitusi MK 10.000 nya sakena 40.000 daharna ge jeung peda potoi peda sabaraha potoi sabaraha ngideu dina motor mantap ulah sok ngingsiar kana musim paila nu dibeli peda jeung potoi atur hambur kana beas jalale ngomong bae paila mulian potoi bae jeung peda
Muli deui cenah beas hamur abi maka atuh yakinnya tuh naga muli ya. Coba jeung uyah bae keirit, we mah puasa Rajabnya lumayan. Ya mau puasa mah di mana horeng. Padahal orang puasa masa poe bae cenah ge mah Kak. Engke di surga pun aya walungan di ngaranan walungan Rajab. Lebih putih daripada susu, lebih amis daripada madu. Eta bakal dibikeun kanu minimal puasa sapoe bulan Rajab bisa anu encan mempeng Rajab keneh Kak. Kayak kakak menang susu. Leuwih bagus daripada susu. Ja susu nu aya di imah mah kuari geus kadaluarsa. Tak aki-aki olah-olah nyusu tereh paeh. Susuna expired sudah lewat. Ya mga pret-pret bae munasabah bongkok. Hadirin. Ya curug nu sugi ulah gagede. Ulah gagedean sabab moal tuluy sugih lamun awan numis. Awan nu miskin kunaon teu beunang gegedeun sabab gegedeun mah lain sifat jelema tapi sifatna Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun sifat Allah taruhlah dalam kata majazi pakaian Allah dipake ku makhluk nu bogana bakal hewaeun. Baju kula dipake ku santri kula kurang ajar dia ngelunjak. Kita disosok poe kala dipake. Bisa ya mah. Misalnya ya eta mah Allah mah wajar kunaon sababna Allah mah teh aya nu leuwih urang mah aya nu leuwih urang geulis aya kene nu leuwih geulis daripada urang kasep aya kene nu leuwih kasep daripada urang sugih aya kene leuwih sugih daripada urang pinter aya kene nu leuwih pinter daripada urang mata aya preman urang kopi ka Jakarta di lembur nama panggagahan kabeh geus sieun tapona ge gambar bikang hiji make kutang doang. Ya pernah merkosa bikang hiji digambarkeun tapok make kutang. Datang ka Jakarta ka Kalideres bau puak. Preman laju naik darah bae. Narik kolong. Wai, bangsat sanu majusnya kadek wai. Cacak wai. Kurang ajar ke sopan ya ada penaing medus cik preman kampung ya barang geus kitu rieu-rieu preman Jakarta tato nage maung sakana bari kabeh maungna make kutang ya pernah merkosa maung bibit sakana cik preman Jakarta gua yang kentut mau apa lu kumaha eta preman kampung pan murah sedegat kumaha ngomongna ente cenah rada bau besa leutik. Tadi nama udah ngadek kan. Ente cenah rada bau besa leutik. Tetulus kasieun. Sabab urang mah aya nu leuwih daripada urang teu beunang gegedeun. Eta penyakit hate. Ini penyakit hate. Ieu curug musugi. Di tengah jangkung ieu palurah ieu. Pemerintah ya RT ya RT di tengah teh kunaon sabab mah pemerintah mah kudu adil belah dia dua belah ditu dua kajian kuari kana nu nyalon tiluan geus menang mah kabeh ge presiden urang cik presiden kabeh ge rakyat aing teu bisa nyebulahnya potong situ mah keretan milih aing BLT na lancar situ mah teu milih daring ku yang beli BLT pelongon gitu. Gak adil ngaranna ieu lurah aya di tengah-tengah. Adil, pamimpin ngaranna, pamimpin. Ngan ieu di tengah pan teu beunang gegedean di kajian pejabat ge. Kunaon sababna? Pan kumaneh moal jadi pejabat lamun dicolok ku kami mah. Bener teu mah? Kuari pan kuyung kang koyongkongnya nu nyoloknya. Aku lagi nu ngomong ke nak among cenah karompok di jauh ulah nu sok datang kana kula mah telok meunang kitu. Eta tulus eta. Kunaon sababna? Aing nu izin mah. Mobil partai dari penerimaan. Cik masyarakat ngokoh kiai mah dak paling 50.000. Tandok kan. Ya, pejabat di tengah. Ya nu ieu ya darak pamuda ya. Ya mah pamuda ya, manis jeung pamudi, jari manis. Mantap kegiatan lamun didukung ku pamuda insyaallah. Doa
kolot diburi eta maju eta tapi lamun pamuda ngedul ripuh ka lembur momal maju-maju mantap dibahalkeun nu kadenge dina sejarah sumpah pemuda bener teh eueuh sumpah nini wae mah sumpah aki eueuh teh nyorang kadenge kula sumpah aki-aki malah nu ngangap nini sumpah pan sumani kampung mah kudarakon nya ngomong kieu ge dek ku jurig aing mah cik nini sumpah eta jurig ge pan ngaliong jurig cik jurig ngomong-ngomong dek ku jurig sana yang ka dia jurig ge nu kan nini aya nih kasurupan tak lamun aya jurig nyuruh kan ini eta jurig pangangguran dong dia wade suruh poe pamuda neng mantap nu hade pamuda eta harapan bangsa kedepankeun kurang para orang tua ngeunaheun imam taraweh pamuda mah pan loba jamaahna ge bener tak imamna teh patas eksekutif ngang kadenge walau bolin anggeus aki-aki ge pae jalingeur pemuda alhamdulillah ya pemuda ya mantap pemuda wasulapo kakolot kajian kumane kegiatan tetap minta doa kakolot dukungan kolot ulah ngalengkahan kolot gitu susah betul mengislo bangadahar uyah nah kumanya makarak seoti lada rapon tak lama tadi guru bajari kepungkur ceng lamun aceng cicing di masyarakat mana oge ulah-ulah sifatna etak kasepuhan jalma ngarti dina bidang agama kajian lain jalma ngarti hargai kenapa batur manggeus kebal hirupna batur manggeus loba jamaahna batur manggeus loba pangaruhna eta ngaranna urang boga adab tata krama ieu mah aki-aki mau motor disenggol we ku pemuda ceger ngeguling karena solokan oh lah dah udah nama ayam mah kurang-kurang ngebut pemuda wang diharap aki-aki mau legenda ulah dipihala tuturkan bae sampai mah ay gitu dina kisah sahabat teh Abu Bakar panuturkan berjamaahnya buru-buru aki-aki dihareupeun pan manehna lajuna mohon tayak bae dibeureun nuturkeun ari baratang kamu sholat liwat bae bareng mah kafir sia tah malen urang Islam dituturkeun bae tibur dari amal lempang jeung aki-aki main senggol bae kadang-kadang ya santri ai keur memeh ngariung dibeureun kiai lempang geus ngariung menang berkat kiai ditinggalkeun kumaha mun kuning guru dararia tuh akal sopan eta ieu pemuda cingir ya terakhir cingir mah biasa kaburna bae merek bae mah cingir saat ibu-ibu ieu cingir letik lemet tapi jangan disepelekan kenapa dia itu menyimpan sejuta rahasia itulah wanita mantap dunia ge digambarkeun apa nini waktu Isra Mi'raj dunia digambarkeun nini anu JR anu aceng anu pinuh ku perhiasan nini bikin lalaki itu bikin mulai ini bikin lalaki aki tahu mah ya cingir letik tapi bedas ciri bedasna dalekeun lamun suit jempol jeung cingir menang mana menang cingir kiai padahal jempol mah tapi ku cingir eleh bae eta kian dina le parawan mah melotot bae ku ewena mah eleh ih gagang ke ceramahna panggung di mana mah teu didenge sabab deh Allah cara ceritana Allah rahasiana bikang eleh ku lalaki bah Allah lamun ada debat moal aya lancar kiriman ide ti jurigna kaparet teh omongan lalaki kabelah mamana ge kadang-kadang salakina teu bisa ngomong-ngomong aja tapi yang mulai semira dihargaan salaki manya sebab loba kene leuwih ngahargaan RT daripada salaki mana buktina salaki neuk magahan kadang RT di musola pengumuman dibekep bae sumut salaki gandeng RT ngomong naon tah urang ngomong bae
kalah ngadengkeun omongan RT. Salaki mah dibekep sumutna. Minta ibu-ibu pawang. Kebogara rasa. Ya, awas cerita anak bikam cenah adu debat jeung lalaki eleh ku lalaki. Moal di ditu na mantak eueuh di jalana lamun bikang ngawek-wek tinggal. Kunaon manehna ngawek-wek bae sabab aya mustami. Salakina ngadekok bae di dinya ngadengikeun. Mun mah ditinggalkeun ku salakina, piraku ngomong bae oh jelema. Tak pula meuli rokok ge 3 bungkus. Lempang tinggalkeun. Datang ka dinya geus biak rokok 3 bungkus, piraku mesti kana ngacah jeung kitu. Aran ditinggalkeun kula bicara bahwa ngadengikeun meureun ieu kan. Gitu bae tahu ketiga. Ieu bedas di ciri bedas bikang dalekeun gunung 2 sawah secelebek ku sorangan ke bawah. Tapi lalaki mawa nok 2 dibantuan manuk. Mana? Salakina pae inu nama aya keneh yatim reuyak. Kaurus ku bikang mah. Kaurus. Dah be anak kotok reuyak anak kotok nan eta salaki kotok tanggung jawab. Sugan mantuan mangorehkeun gitu. Tapi eta mamah kotok. Begitu telaten dan sabar. Sugan manehna ngalapurkeun diri ka KUA ka dieu. Lapor Pak KUA, saya tidak terima. Suami saya tidak bertanggung jawab. Anak saya reuyak tidak mau mantuan ngoreh. Kusorangan berebas sampai gegara dedep. Eta menjabona karakinya leuleung geus nganyang deui. Bedas bikang, boleh sepelekeun. Bedas, ulah larakeun bikang. Benar. Ya tadi na tafsir, kumaha? Ala fil fitnah tisaqatu. Ingatkan bahwa fitnah awewe bisa ngajadikeun hancur lebur lalaki anggeus lamun skandal geus jeung bikang eureun ka. Ripo. Presiden kita tulus nyalona. Beneran Bill Clinton baheula. Presiden Amerika skandal jeung Monica hancur eureun. Nah, jangan main-main dengan grup yang itu. Sama grup lain lawanan dah. Tinggal kana tu eleh ku ewe burung. Teu sakur-sakur nu mundur eleh jeung balap eta teh tarik tambang nu mundur nu meunang. Jadi orang kayak gitu bae mundur bae. Ulah dilawan kali kadaek. Ya artina naon? Nu 5 unsur tersebut di masyarakat kudu kompak lamun hayang boga bebenang. Ieu musola moal ngawujud lamun cenah jelemana loba goreng hate, loba siling paido, loba siling jare kanan, teu nurut ka kolot, teu ngadenge kana pendapat orang banyak, moal ngawujud. Jalin dibangun ku Haji Cecep dong sorangan. Kula apa? Kerjasama. Padahal mah nu hiji mah make kaos Prabowo. Nu hiji make kaos Anies. Nu kahiji make kaos Ganjar, tapi nggak bangun barereja mah. Teu pasean. Eta ngaranna kompak akibat bagus hate kuduna mah cik nu make kaos Prabowo. Teu hayang aing mantuan dia mah kaos Nabi Anies. Mun goreng hate ya. Cik nu gam kaos Ganjar, gitu hayang mantuan dia Prabowo. Tapi berhubung bagus ya, kajian beda dina casing, tapi dalamnya sama. Mantap hirup mah ulah sok ngahliweukeun luara. Hate nu diuji mah. Inna akramakum indallahi atqakum. Dijian mah berbangsa-bangsa dan bersuku-suku ku Allah. Li ta'arufu supaya saling mengenal, saling mendekatkan diri, supaya akur. Ulah jadi patokan eta mamangan baju abri, baju polisi, baju dokter, baju pegawai negeri, baju guru, baju dokter, baju kiai. Nu penting mah pertanyaanana ibarat HP, HP Oppo, Lenovo, Vivo, eta HP aya paketan eueuh. Talabat ieu. Jangan ya make sorban utah walama ge teh becus. Misal kepada menang berkat baskom doang, Gusti aya. Oh paketan. Tapi lurah misalnya, wae walama melingan gear-gear, atuh gagah kena eta. Daripada pakai sorban walama gitu becus.
Jadi karena casing, ulang ngaliwukeun casing ka hirup mah. Jadi pertanyaan aya pulsaan eueuh jang naon dia? iPhone Pro Max oge. Ari eta mah pulsana eleh ku HP jadul doang bom neuk ngabeledung. iPhone jadul 100.000 pulsana, iPhone Pro Max 0,0 MB. Eueuhan berarti. Ya, 05 kerjasama masyarakat insyaallah. Lamun hatena urang beuki mantak nu pertama ku Allah Subhanahu wa taala dilakukan melalui perintahna ka malaikat Jibril Mikail, beresihanlah hate Muhammad, beresihan. Naon sababna? Moal bisa ngalaksanakeun hubungan urang baik papada maupun ke Allah. Lamun kotor hatena teu nyambung. Koret beker sugihna gengkeun. Nyamanya marasap teu kanu koret mah. Oh, gila, teu hayang aing kuli ka nu sia eta, teu deuk aing. Kunaon kitu? Atuh coba aing kopi isuk di sudut sore teh. Hampasna. Teu deuk aing, koret mereka jahe mantak mah agama mah nganjurkeun ti Kangjeng Nabi, lamun darian nyayur kajeun bukurna setik lobakeun caina. Lobakeun kuahna ameh dibabagi ka papada tatangga. Matak baheula mah bulan Ramadan teu kudu macam-macam nyen pabukaan. Samacem doang nya Kak. Tapi siling anteureun kalau ngadapur. Wanci buka mah 10 macem. Gitu. Baheula mah masih kompak keneh. Matak urang ku ari yeuh lamun meuli kadu di pasar, teu deuk mere tatangga, ulah diiwir-iwir mah pajalan ka deuleu ku anak tatangga. Ai teu deuk mere mah ka mana teu asupkeun ku dia ka jolo sempak. Dia mah anak batur meni mewek. Dan lu tetangga nang ada harkadu caleuhak. Oh. Itu agama begitu. Koret, rasa kurang kanu koret. Beneran. Ngagoreng lauk karecek sungi, daging kebo nu masakat nu dahar bawa ke jodoh, lajuna leumpang ka pipir nu masakat nu keur ngaregar daging kebo, goreng daging kebo. Asal kamu sesegita dicocok. Uapkeun dibayangkeun nerasa asal kamu deui dicocol deui nu sugina mukakeun lawang dapur nyeunang dia keur nyocolan sesengit daging kebo maling dia sesengit daging kebo aing dia dik nu koret teh dibawa ka RT ayeuna dicek RT da saeng keriwah nguruskeun pemilu ieu sia maling naon maling sesengit daging kebo aing maksudna kumaha ya sesengit daging kebo dipaling kronologisna kumaha atuh aing teh ngagoreng daging kebo sia ka pipir aing mah moal kejo nampek dicocolan sesengitna ku sia aing teu ridho cik nu sugi ku koret-koret teh pameakan demi ali cik RT nu kieu mah ampun aing laju nama RT dina kantong aya duit receh dikencring cik RT kanu sugi kadang ku kakana teh sora duit kakak maling duit kula panana eta sora duit tadi kadenge koros-koros teh eta goreng hate ngaranna kiai koret goreng eta beneran kiai padahal tapi koret goreng eta beneran entah kiai mah kegiatan mamana sok nyontohan teh heula mun udan hayu dah aing sabaraha pangheulaan aing aing panglobaan aing panggedean jeung teuing neuk diturutan mangga dileuwihan atur nuhun aing gitu nyontohan maksudna mah coba lamun koret urang gating ngajak masyarakat nage orang teu bisa nyontohan maka demi Allah kalau musuh madek sugih be orang teu nyontohan atuh kiai koret ai ka batur mah sedekah giliran maneh ka kasabah ku guruna jeung kaluargana kalah mencit kotok santri ku maneh kotok ngabadeun nu santri nu dipencit giliran santri nu paraban kotok ka mana kotok aing cenah di kababaturanna pan tadi ku kakak dipencit nu teh bebeda ka dia mun bebeda yang moal haliweuh cenah kitu tanyakeun ka santri namanya kana kakak mencit kotok kabin teh aing cenah mencit di kotok Allah dia teh atuh aku kitu namun Allah kabeh nya lajuna cik santri na balas dendam deui bae kurang ajar itu menang saminggu pan kieu loba mena ieu pencit hiji mena ku santri pake babacakan barang kieu ngaroris embe eueuh hiji jik kiai nan dari anu mencit me aing henteu cenah kami mabah mencit ge me Allah goreng hati mah matang lu tamah eta
Iya masjid, urang kuari hubungan jeung Allah. Tadi hubungan jeung Bapak itu nyambung. Ayo goreng teh mah. Hubungan jeung Allah, iya masjid musola lah. Musola seki anyarna, hurung lampuna gede eta kudu poek hate mah teu kadeul. Ulah diomong-omong dekat masjid, kadang-kadang teh nyaut yang masjid aya sabaraha. Di telok asup. Urusan hate ieu. Kajen jauh hari eta mah bersih hatena doang kolot baheula. Owa center anu batnon lampuna gede teh diharupnya. Lanjut make batu teh batu karoneng teh panjang doang pamukul orai. Dihurungkeuna make kabel teh ditetegkeun kana awakna teh nya. Lanjut sakabal salat subuh neteg bae ku manehna eta na. Poe disotkeun barang balik poek. Jauh. Tapi datang kamu sholat, poek malah bawah lampu, datang kamu sholat. Kurang sababna hate na bararagus, bararesi. Kuari mahadan meling ngelobong hudang manci subuh ngomongkeun mahadan. Sia tanggeuna henteu adan be parang sai molor deui be. Lain kau jodoh gue mah kau mandi ngelaudu, kalah ngangsurkeun samping kalau rungkutan maneh hulu, kontol mangaulan ka mama. Kau beneran aya ucing kumaremi. Ngarengkol bae dina kasur. Sugan teh mun usak-usikan beurit meureunnya. Dirontok we ku ucing. Da aya bejana adu belajar. Di dunia kene dia geus disiksa. Masya Allah eta dieu. Ya. Jamaah ke masjid dah. Urang mah di imam bae belum tentu bener eta. Di masjid maka tanggung jawab ku imam. Bener mah? Salaki imam ya, lamun telok salat curung kenang teh enak ge salat di imam atuh enak mah enak bae ngeun kula nanya. Ari dahar pantesna di rumah sakit atau di rumah makan? Ayo tanya. Dahar pantesna di rumah sakit atau di rumah makan, Kak? Di rumah makan enak teh dahar di rumah sakit. Enak bae tapi nu meriah. Jajan nu cager dah di rumah sakit kapan ku satpam dibeberik dia. Ari eta mah umur yang moal meuli carekana. Dahar dirinya. Artina naon? Oh, salat enak bae di imah ngeun umur yang. Di imah bae teh. Hiji muriang dohir, nu kadua berarti lamun teu muriang dohir, tapi teu ka masjid berarti muriang batin. Eta si eta. Tadi teh urang mah hirup mah hayang barokah pan. Hari diajak bahagia ke Allah tedaya. Cik nu adan hayya ala sholah hayya ala falah. Atuh geura sotkeun eta pagawean heula. Ngalaudu, ja waktu sholat mah Allah nu ngaganggu, Allah nu waktu kagok kabeh ge. Hiji mantas hees sholat subuh nu ngaganggu kana hees jan henteu. Hees mah 3 jam setengah 8 sampai setengah 5 pira putus subuh tah. Dohor tengah-tengah asar atuh geus eureun pagawean. Maghrib jeung isya mah mehees ya. Oh, wah nu ngaganggu kabeh oge. Eta waktu salat oh nu ngaganggu. Idza nudiya li sholati fatruk jami'al kasabi wastakmil robbal izati litakuna minan najati. Mun ka kuping suara adan stop sadaya kalakuan geranyang harap ka pangeran ame hirup urang ka bagjan yang harap urang ka Allah faidah kudiat sholah pangtasiru fil adik wabtagu min fadlillah. Aji ka santri idan didinya idan naon idan sartiah syarat benang orang jarang rezeki Allah bah mangan neuk nyadap neuk macul neuk nyawa neuk ngebon neuk ngojek neuk dagang tahu-tahu bulat gurih-gurih nyoy mangakna naon ge ngeun faida kudiatis sholat sabab kami Nabi ge isra minal masjid ilal masjid ibtida'na di masjid intihakna di masjid min lintihil goyah masjidil haram ila lintihil goyah masjidil Aqsa. Artinya kehidupan kita teh ulah lepas di masjid. Nak salat subuhna nak gawe isuk turun di masjid. Gitu mah. Nak kees turun di masjid. Ulah ieu ngariung ge lain turun di masjid, turun di imah. Ngariung matas isya.
batur mah kudu nyung ti masjid kumaha kudu nyung ti ieu mah goreng ruana lagi batur di masjid kene kumaha geus diuk beuh tempat riungan teu boga kaisi ya tahiru komo eta tahlil parang sakulah tahlil kadang suara adan isak lain lupat kamu sholat jeung ka masjid kalah kapang tahlilan diuk penyaran dina tihang non kumaneh moal ditahlilan gitu. Nah iyalah salah satu penyebab ruksakna hate cenah ge loba nu maot urang teu ngalapi ibar sama sekali eta ruksak hate urang ieu moal kadala ieu kudu goreng hate mah ieu mah suara adan moal kadenge moal kajian harus oge moal akibat naon hatena anu gor kumaha ngaberesikeun hate sangkan hubungan urang jeung Allah lancar hubungan jeung papada lancar kudu dae ku kumpulan jeung nu karieu da Kangjeng Nabi ge pande berisian hate ku malaikat Jibril jeung Mikail didamping ku malaikat Jibril waktu Isra Mi'rajna urang ge damping ku ulama deket jeung kiai hayang bersih hate mah mata hirup mah kudu loba deket jeung nu kararieu supaya ulah kararitu rumata kurang kalakuan kararitu sabab telok diuk jeung nu kararieu sok diuk jeung nu kararieu mah tapi kalakuan kararitu atuh teu kitu eta atuh kumakeun we kirang geus deket nu kitu bae komo teh lamun teh kitu leuwih ti kitu atuh kumaha kitu sok kararitu ulah kitu mah cenah kaharti lobakeun diuk jeung nu ria supaya kalakuan urang ulah kararitu nu mata kalakuan orang kararitu telok deket jeung nu kararieu sok deket jeung nu kararieu mah tapi kalakuan kararitu atuh teu kitu atuh kilang kitu ge kitu komo lamun teu kitu leuwih ti kitu atuh kumaha kitu dari mah kararitu aduh gilana gede jai kalau ngomong kamu telingun jauhnya aduh gila mau ngomong gila ngaji bege belum tentu ka surga kah karak nyalon ya kami ge ngan aing nyalon aya harapan kakak mah telok ngaji teh nyalon acan atuh kumaha teh kakak gitu ieu urang ngabersihkeun hati alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama wajib alaikum dirinya aranjeun kabeh diuk bareng jeung ulama geus diuk nyinaon molor wastima'i kalamil hukama dengekeun omonganana kunaon sababna Allah na kairupkeun nyangkeun hate urang teh meuli cahaya ilmu agama nyumun ku guru urang bedana eta cai hujan anu nyuburkeun kana taneuh anu teu asding garing tadina urang tadi nama poek teu ngarti jadi nyaho budak horeng eta maling iung mah teu enak budak horeng eta urang kitu teu enak ada yang kiai pan ngaji di pagangku kiai alhamdulillah bang teu mayar ka gerang ngaji umur teh lamun mayar urang pan gararati nya teu mayar ge gratis teh itu teh urang ngaji nya umur lamun mayar ti Abah Haji Ali sakali ngaji rukun salat hijina 1000 kali 17.000 mangga ngares ngaji ieu anu ngabersihkeun kana hate urang ngeunaheun urang mah tinggal diuk doang nu capek mah kiai delekeun kiai mamagahan ngaji nu dibaca kitab pundul lain kitab jamrongan ka eta lamun gundul hese ngajemutanana mantap delekeun kiai kacamata gimana kana liang iru kulieur-lieur nakah ngarokok ge teu kaur ieu kula can pernah ngaji bari ngarokok can pernah kula tak kula mah memang ngaji ngeblublak-blublak ngarokok sebabna engke mah teu kaur aing nu cekel ku palapaneun rokok ieu mah mik urang mah ngeunaan tinggal nganekeun boga rokok pelenyun bebannya kiai mah ngablak-blak ulang mah ngarokok aya kopi diuyuk bari ngarokok ngeunuh hade ulah ngopi bari ngarokok haram teu beunang teh nyamun ngopi bari ngarokok haram ka jajal bibir kakak aya kok rokokan dibanyur ku kopi haram sebab naon yakin kanyut kakak buresed kabanyur ku teh panas hiji-hiji bae nya nyot rokok karak minum kopina ulah eta sumut rokokan di kopian haram teubeun ngeunaan urang mah tinggal ngadengekeun bener tah mak ibu-ibu mapan komo bari jo ngobrol segala macam kadang-kadang balik ti pengajian ngomongkeun kiai pan nya aing mah cenah kabelejo ngaji kabelejo kuna juga balen giliran kae teh masok tunu cenah ngaji giliran kae batur anu magahan ku maneh nu hes ku maneh nyalakeun batur
kiai nu disalahkeun ku maneh nu tunuh teu nyambung. Mun tama kiai na molor kekarak salah teu. Kupeda teresep tunuh nyalahkeun kiai. Heuy, urang mah teu nganehkeun ngeunaheun. Alhamdulillah bisa ibadah urang kulantaran aya ilmu agama dipagakeun ku alim ulama dimulai takbir sampai ke salam dibedakan mana rukun qauli, mana rukun qalbi, mana rukun fi'li, dibedakan samata samata didetilkan nu hade nu teu didapat jual teh kadang ku jadi sorangan bisi teu sah salatna. Kiai teu digaji teu naon ngeblak-blak pamajikanna dipagahan, salakina dipagahan, anakna dipagahan. Alhamdulillah kurang kumaha. Masya Allah, eta orang ya eriket ulama ngaberesihan hati mata sanggeusna beres rajaban mudah-mudahan orang kampung kopi sadayana sing dararaek ngaji amin ya Allah ya Rabbal geus daek ngaji daek ngamalkeunana amin ya Allah ya Rabbal alamin. Seluruh larangan-larangan agama ngabadukeun tamsil-tamsil dina Isra Mi'raj ieu kula teu kaur ja kabedak peuting ngeun hiji bae memeh eureunnan ieu dunya digambarkeun ibarat nini-nini anu geus bongkok satongkatna ge ku batok ku saking melengkung-melengkung. Artina urang ulah kangeunaheun mun teu urang nu teu heula ninggalkeun dunya mun teu dunya anu anjur teu heula aya urang eta mah kitu bae. Sebab dunia eta baheula geus doang kitu geus expirednya udah lewat moal kebal hancur ulah loba lagah bae ngaca diri aki-aki deuleukeun ulah gati-gati ngaji kitab teu bisa mah ontol kumaneh ge baheula mah huras kuari mah melenguk bae mengheningkan cipta. Eta kunaon maksudna supaya urang teh mikir gerak kalem eta hirup lain eueuh gogodan bikang kuari mah harerang jasa tapi kunaon barang urang selalu mengheningkan cipta. Sebab eta teh isar urang teh sing istiqomah tungkul kana tempat sujud ulah sampikeun ulah balaga bisi cilaka sebab anu labuh eta anu badilang anu teu neuleuh kana tincakeun nu di deuleu adalah kahareup tulul amal ngaranna sari paeh mamual hirup batangeh keneh sugih matereh deui eta ngaranna tulul amal. Mantap awas nalika orang dunia moal kebal kira sadarkeun urang anak incu urang gogodan kahareup bakal leuwih bahaya ulah sampikeun teu di ilmu agamaan sabab gogodan kuar gogodan kamari jeung gogodan jagisuk eta bakal leuwih berat bakal disangareupan ku anak incu urang sadaya. Sedengkeun lamun urang nepar ka keluarga maka otomatis urang teh teu ngajaga kana amanah ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kirang langkung nyunkeun dia punten bah ka para kasepuhan sadayana ampura ieu sim goreng atuh dina saat ieu ngiring silaturahmi di tempat keurna aya sasieun sabanjeureun anu mangpaat mudah-mudahan bermanfaat pikeun urang sadaya keurna aya kalepatan mudah-mudahan Allah ngahampura para hadirin sadaya ngahampura kun masafa wa damakadar bila taufiq walidayah wal inayah wal minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.